Assalamualaikum. Semangat pagi anak-anak. Hari ini kita belajar bahasa Sunda. Silakan buka buku Midadami halaman 101. 4. Maca carita sajarah. Di handap aya sempalan carita sajarah pek ku hidep baca. Ya, silakan kalian simak ya. Hanjuang di Kutamaya. Anu disebut Sumedang ayeuna baheulana mah Kerajaan Sumedang Larang. Puseur dayeuna disebut Kutamaya. Ari anu jadi rajana nyaeta Gesang Ulun, turunan Raja Pajajaran anu katelah Prabu Siliwangi. Malah bisa disebutkeun yen Sumedang Larang teh minangka gaganti atawa anu neruskeun Pajajaran sabab mahkota Prabu Siliwangi ragragna ka Pangeran Gesang Ulun. Hiji mangsa Pangeran Gesang Ulun patelak jeung Sultan Cirebon tepi kaderna perang Rongkah. Wewengkon Sumedang Larang dijora ku prajurit Karajaan Cirebon. Harita pasukan Sumedang dipimpin ku 4 senapati nyaeta Embah Jayaprakosa atawa Embah Sayang Hawu, Embah Nanganan atawa Embah Batara Wiyati Wiradijaya, Embah Sangyang Kondang Hapa jeung Embah Batara Pencar Buana atawa Embah Terong Pewet. Kakocapkeun dina hiji poe, Embah Jayaprakosa meunang laporan yen pasukan Cirebon geus katempo ngaleut rek ngarurug dayeuh Sumedang. Harita keneh 4 senapati ngayakeun rundingan dipimpin ku Embah Jayaprakosa. Pikeun nyegat musuh sangkan teu kebat asup ka dayeuh. Pangna kitu teh sabab lamun perangna di jero dayeuh geus pasti bakal loba lembur anu ruksak sarta rahayat anu jaradi korban. Samemeh miang rek mapag musuh, Embah Jayaprakosa anu minangka kokolot senapati amitan heula ka Gesang Ulun. Bari nerangkeun kieu. Gusti Prabu mah linggih wae di keraton, teu kedah ngaraos salempang, sawios mamang wae anu bade mayunan musuh mah, namung sateu acan mios mamang bade nanceupkeun tangkal hanjuang di juru alun-alun minangka tanda. Saupami eta tangkal hanjuang hirupna subur, hartosna mamang unggul di pangperangan. Tapi upami katingali ngarang-rangan, eta hartosna mamang kasoran. Tah upami kitu karaton enggal-enggal gerad alihkeun pilih pasukan Cirebon ngarurug ka dieu. Sanggeus kitu Embah Jayaprakosa nanceupkeun tangkal hanjuang di juru alun-alun Kutamaya. Geus kitu mah bring wae pasukan Sumedang teh indit ka medan laga. Der perang campuh aya poena. Korban ti dua pihakanana geus kaitung loba. Layon pabalata kitu deui anu taratu. Dina akhirna pasukan Cirebon kariripuhan sabab loba pisan anu palastra. Anu harirup keneh gancang ngareja ti pakalangan. Ku Embah Jayaprakosa terus diberik. Anu ngaberik musuh bet kamalinaan. Tepi ka senapati anu tiluan leungiteun. Di dagoan aya poena angger teu datang-datang. Teug wae maranehna boga sangkaan yen Embah Jayaprakosa geus kasambut waktu keur ngugudag musuh. Pasukan Sumedang mulang ka dayeuh tanpa Embah Jayaprakosa. Prabu Gesang Ulun ngarasa salempang jeung bingung sabab senapati andalanana henteu mulang ti medan perang. Kumaha lamun Cirebon ngarurug deui ceuk dina pikiranana. Kusabab kitu Prabu Gesang Ulun buru-buru mindahkeun karatonna ka dayeuh luhur. Kacaritakeun sanggeus ngabeberik musuh sakitu lilana, Embah Jayaprakosa mulang deui ka Sumedang. Kacida kageteunana waktu asup ka dayeuh anu geus kosong, geus teug wae nyangka yen karaton dipindahkeun ka tempat sejen. Naha Sang Prabu make mindahkeun karaton ceuk dina pikirna. Kapan aing mah teu kuat kieu? Tuh buktina tangkal hanjuang di juru alun-alun angger hirupna subur. Embah Jayaprakosa laju ngajugjuk ka dayeuh luhur. Sadatangna ieu senapati teh terus nganaha-naha ka Pangeran Gesang Ulun dumeh geus mindahkeun karaton bari teu merhatikeun tangkal hanjuang anu dipake ciri tea. Sang Prabu ngaku kana kasalahanana sabab cenah harita teh awahing ku gempeur lantaran Embah Jayaprakosa henteu mulang bareng jeung prajurit Sumedang. Berikut terjemahan. Hanjuang di Kutamaya.
Yang disebut Sumedang sekarang dulunya adalah Kerajaan Sumedang Larang. Ibu kotanya disebut Kutamaya. Rajanya bernama Pangeran Gesan Ulun, keturunan Raja Pajajaran yang dikenal sebagai Prabu Siliwangi. Maka bisa disebut bahwa Sumedang Larang merupakan penerus Pajajaran. Karena mahkota Prabu Siliwangi diturunkan kepada Pangeran Gesan Ulun. Suatu waktu, Pangeran Gesan Ulun bertarung dengan Sultan Cirebon hingga terjadi perang sengit. Wilayah Sumedang hendak didatangi prajurit kerajaan Cirebon. Saat itu, pasukan Sumedang dipimpin oleh 4 senopati, yaitu Embah Jayaprakosa atau Embah Sayang Hawu, Embah Nanganan atau Embah Batara Wiyati Wiradijaya, Embah Sangyang Kondang Hapa, dan Embah Batara Pencar Buana atau Embah Terong Peot. Diceritakan pada suatu hari Embah Jayaprakosa mendapat laporan bahwa pasukan Cirebon sudah nampak akan menyerbu Dayeuh Sumedang. Saat itu juga keempat senopati berunding dipimpin oleh Embah Jayaprakosa untuk menghadang musuh agar tidak masuk ke ibu kota. Karena jika perang di dalam kota akan banyak perkampungan yang rusak dan akan banyak rakyat yang jadi korban. Sebelum berangkat menghadang musuh, Embah Jayaprakosa sebagai senopati senior berpamitan kepada Gesan Ulun sambil memberikan penjelasan. Gusti Prabu tinggal saja di keraton, tidak perlu khawatir, biar paman saja yang menghadang musuh. Tapi sebelum berangkat, paman akan tanam pohon hanjuang di sudut alun-alun sebagai tanda. Jika pohon hanjuang tumbuh subur, artinya paman menang. Tapi jika pohon hanjuang kering, artinya paman kalah. Apabila hal itu terjadi, segera pindahkan keraton. Khawatir pasukan Cirebon menyerbu ke sini. Setelah itu, Embah Jayaprakosa tanam pohon hanjuang di sudut alun-alun Kutamaya. Lalu pasukan Sumedang berangkat ke medan perang. Terjadilah peperangan dalam beberapa hari. Banyak korban dari kedua belah pihak berguguran. Mayat-mayat bergelimpangan, begitu juga yang terluka. Pada akhirnya pasukan Cirebon keteteran sebab banyak yang gugur. Yang masih hidup lari tunggang langgang dan terus dikejar oleh Embah Jayaprakosa. Yang mengejar musuh kebablasan hingga ketiga senopati merasa kehilangan. Ditunggu berhari-hari tidak datang juga hingga mereka mengira Embah Jayaprakosa gugur saat mengejar musuh. Pasukan Sumedang akhirnya pulang ke kota tanpa Embah Jayaprakosa. Prabu Gesan Ulun merasa khawatir dan bingung sebab senopati andalannya tidak kembali dari medan perang. Bagaimana jika Cirebon menyerang lagi? Begitu pikirnya. Oleh karena itu, Prabu Gesan Ulun segera memindahkan keraton ke Dayeuh Luhur. Diceritakan setelah mengejar musuh sekian lamanya, Embah Jayaprakosa kembali ke Sumedang. Begitu kaget waktu masuk, ia dalam kota sudah kosong. Ia langsung berpikir bahwa keraton dipindahkan ke tempat lain. Kenapa Prabu memindahkan keraton? Begitu pikirnya. Padahal dirinya tidak kenapa-kenapa. Buktinya pohon hanjuang di sudut alun-alun tetap tumbuh subur. Embah Jayaprakosa menuju Dayeuh Luhur. Begitu tiba, senopati ini terus mempertanyakan ke Pangeran Gesan Ulun, kenapa memindahkan keraton tanpa memperhatikan pohon hanjuang yang dipakai sebagai tanda. Sang Prabu pun mengakui kesalahannya sebab ia terlalu khawatir dan panik sebab Embah Jayaprakosa tidak pulang bersama prajurit Sumedang. Selanjutnya kerjakan pancen 6 halaman 104-105 langsung di buku Midadaminya. Ya, setelah menyimak cerita tadi, Ibu akan bacakan pertanyaannya saja ya, bukan pilihannya. Untuk nomor 1, pada awalnya ibu kota kerajaan Sumedang Larang adalah apa? Yang kedua, yang menjadi rajanya siapa? Ketiga, Sumedang Larang dianggap pengganti atau penerus Pajajaran karena apa? Keempat, kerajaan Sumedang Larang diserbu oleh prajurit mana? Nomor 5,
Kerajaan Sumedang Larang memiliki 4 senopati tangguh. Yang disebut Embah Sayang Hawu disebut juga Embah apa? Nomor 6, 4 senopati menghadang musuh supaya tidak masuk ke dalam kota. Kenapa? Sebelum berangkat ke medan perang, Embah Sayang Hawu apa yang dia kerjakan? 8. Embah Sayang Hawu bicara seperti apa? 9. Karena Embah Sayang Hawu tidak datang, akhirnya Puseur Dayeuh Sumedang Larang dipindahkan ke mana? 10. Embah Sayang Hawung mendatangi Dayeuh Luhur serta mempertanyakan ke siapa? Demikian, insya Allah mudah ya. Selamat mengerjakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.